nyawa sih teh. Itu era ku tatangga isinya. Si Uwa era yang mana? Siap, awas siap pada sana mau ngesi Uwa. Aing sia sok. Geus aya balik. Mama geus aya balik. Din. Gitu. Letik-letik lajek mana nyaho? Semua nih gede ambak. Yang sebut AA biasa lagi setiap tuh. Da kieu lanjut. Apal ku kitu nama. Ngan urang teh asa si mama jeung si bapak. Abi bingung kunaon? Majarkeun urang jeung didinya teh kembar. Ya, geus sidik urang teh kembar. Sidik di mana? Jauh bisa nih ibarat mana jeung urang mah urang langit, mana senal capit. Teh nyambung atuh, langit jeung senal capit. Nya heueuh atuh dah jauhan di kemar tuh aing mah. Dicek si mama ge urang heula 5 menit kemudian maneh terojol. Geus lah tong di kemar-kemar itu bajakeun ka si mama jeung ka si bapak. Geus we din panginten kopi urang teh. Hah? Rada tunduh teh. Kopi. Nih tah kalancut teh. Baik, kudu ngangkapan ka di mah. Nya. Itu atuh bener sih. Kok amek tapi daek sih kayaknya. Tapi aing mah teu ngarti keneh ku si mah. Ku si bapak. Cenah urang teh jeung si Udin teh kembar. Make kopi teh. Oh atuh ngaranna ge si kopi. Make gula. Gulaan meh rada amis. Make kecap. Sia kan kopi make kecap atuh. Kopi mah eta kopi we jeung gula. Kecap sagala. Disausan. Cukaan we koplok sia teh atuh. Bener teuing aya budaekna. Obatan. Kopi, gula, cair, kocekeun aman tadinya. Ya wae. Ya. Gitu. Awas panas. Din. Naon deui? Kopi aya. Nya. Tapi pan baladna kopi mah udah tuh rokok. Terus? Pangalikan rokok. Makan rokok tuh. Urang da amanya ngopi unggul teu ngarokok mah teu ngeunah. Atuh. Jangan. Tah itu tuh. Duitna ti dinya heula. Duit teh urang lah. Heeh. Kayak pulangan aja mana? Duit teh urang lah, pulang aja jeung urang. Jeung didinya. Iya pakai motor atuh, pakai motor mah gancang lah. Motor mana? Anu hideung biasa. Nu biasa. Nu biasa nu hideung. Oke. Duit teh urang lah. Didinya heula. Pulangan aja yang didinya. Urang adina nya apaan ka lanjutna? Nya sih aya kitu mah. Tah kitu atuh. Duitna ti urang. Didinya urang aja urang. Bener. Atuh. Sip atuh tah kitu. Teu sia-sia si mama ngalahirkeun si AA. Bagja. Kelak. Eta ka warung ka dinya. Kelak. Urang bingung keneh euy. Bingung kumaha ari mah eta titah meuli rokok unggul ka hareup ka dinya. Duitna ti urang, Didinya heula. heeh. Pulang mana jeung didinya. Apaan untung meureun. Oh nya. Ya. Tapi keasa rada bingung. Bingung kumaha sok kieu. Boga duit teu? Boga kan? Boga. Tah urang teh dibere deui ke pemulanganan. Kitu nya. Tapi duitna didinya heula. Duitna ti urang heula. Didinya heula. Terus pamulangan jeung urang. Jeung didinya. Untung besar atuh. Keur mah boga duit ditambahan pemulangan rokok. Nya. Bener. Santai lah. Kopi. Kelak. Tanggus balik deui wae. Aduh, titah meuli rokok wae oge. Kelak. Naon deui? Urang rada bingung eus. Kelak. Tadi teh kumaha ditana? Pangmelikeun rokok. Pangmalikeun rokok. Iya. Make motor, motorna nu hideung. Terus duitna? Duitna di dinya heula. Duitna ti urang heula. Heeh. Kayak pemulangan aja yang maneh. Oh, pemulangan jeung urang. Heeh, tapi duitnya di dinya heula pemulangan aja yang maneh. Lumayan keur meuli Android sia.
Beli handphone? Beli handphone, gede kan pamulangan anak sih. Atuh, orang bisa nyetel YouTube-nya. Bisa. Gitu ya. Atuh. Bener. Sok. Yes. Aing bisa nyetel YouTube, bisa goyang-goyang, bisa kikiran. Bener nih. Kurang saya. Tah gitu atuh kanya kalanceuk mah. Da urang mah nyaah wae kalanceuk mah. Ya, ingetnya orangnya. Rokok. Nu biasa rokokna nya. Heeh. Duh, pajak bisa rokok mantul anjay. Makanya make oli naon? Itu sih kieu mah rokok kana oli. Sih pira ku rokok make oli sia teh. Oh. Da bensin ge saat atuh. Meuli atuh eta pamulangan loba keneh panan. Da jeung deui ge nan bana ge kempes kurang angin ge. Atuh kari tambal eta ka Mang Ayi ke hareup atuh. Riweuh pisan nih. Tuh kan, logor kurang ge rantena Pageuhan eta sakalian ka bengkel. Oh, oli sampingna deueuhan. Make oli sarung we sakalian atuh. Oh, gitu. Da ieu na ge non tuh kan bener oli mesin ge jebol. Naon sih teh teh? Titah meuli udud kan oli mesin jebol sia teh atuh. Eta mah rokok ka hareup. Kelak kedeng ganggu wae dah ieu boga adi teh dah. Jempe atuh sia teh. Aing keur nelpon. Nelpon? Kedap. Iya pun rai duh ngaganggu wae. Kedapnya, ke disambung deui nya, kedap. Sia mah ngaganggu wae keur nelpon teh. Nelpon sih. Aing jadi era. Satu mau rokok heula tuh buruan. Kedeng atuh ieu aya nelpon. Motorna cenah duh ieu kunaon deui. Nya abdi ka dinya ayeuna nya ya mangga. Ya. Tinggal itu udon kalanceuk euy. Ampun asa kudu meuli rokok atuh. Tuh aing jadi era nyebut. Kedeng. Sudah naon we? Kunaon ari maneh atuh? Lain kurang ieu tulungan buruh anu buka kincet aing. Aduh. Aduh singkeun wae. Dagoan. Aduh, kekencet ada. Aduh. Udah maneh mah atuh. Kita kalak Nyeri? Lain nyeri kekencet aing. Kalaunan atuh. Aduh. Sama etaun ogo, etaun lo bapak mola. Geus gane era si mama itu si eta. Kan dibalik atawa kacangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, Wak. Ada apa gerangan datang kemari? Jauh di jugjug anggang di teang. Peting ka impi. Waduh. Berang ka bayang. Walah. Aduh, Wak. Wak. Ayo kopi. Air kopi. Maksudnya minta kopi. Di sini sudah tidak minum kopi. Opiun. Rangginang. Dodol. Kue. Kue, opiun, segala sudah tidak ada. Atau beas atau Wak? Kamu itu mau ngarampok atau mau ngapain datang sini? Ente Wak. Abdi teh Wak. Sono ka Wak teh Wak. Waduh. Sono pisan. Walah. Kacipta Wak. Aku sono na Wak. Ya Allah. Wak. Wah, kamu masih gak sama kabogo saja. Da. Kabayang-bayang wae atuh. Rarai mah teh Wak. Siga ka awewe wae mana mah. Ya, leuwih ka awewe atuh mah. Iya, sebetulnya kamu teh rek naon ieu ka dieu rek naon sih, rek naon aya perlu naon sih. Tuh, ieu kopinya setengah deui udud can datang Sudin teh lah. Curiga aing mah.
Mari kita mau ku aing susulan kieu. Wah, aya Cidar. Lagi tidak ada. Eueuh, Lagi pergi ke rumah saudara. teu aya. Tidak ada. Yes. Kieu wa abdi teh bade ngagadekeun motor wa. Ieu adik duh. Walah. Cenah. Juk kasih wa cenah. Naon? Panggagadekeun motor, jang naon? Jang meuli rokok kitu wa. Oh, jadi gerangan datang kemari itu mau gade motor. Betul, alias Motornya yang ada bannya, aya bana, ada kuncinya, aya wa, pakai bensin, pakai bensin wa. pertamax atau premium, pertalite, dimasukin ke tank, penuhin full, tutup, diselah, terus berbunyi. Nya heueuh atuh wa, da di engkol mah lain ge motor wa. Atuh da anu di engkol mah eta mah tuh parahu. Jadi maksud datang ke sini itu mau gade motor. Sumuhun wa. Motornya punya adiknya. Mohon anu bebatok adik aing. Yang punya motor itu adiknya. Adik abdi Motornya mau digade. mau dikali ka wa. Digade ke uak. Mohon Motornya itu yang pakai kunci, aya kuncian wa. pakai bensin, Pinuh wa di bensinna. starter berbunyi. Starter berbunyi gitu. Digade ke Ka uak. wa, digadekeun ka wa kitu. Oh, jadi baru mau mengerti. Kumaha. Urusan gade bergade bukan hak uak. Yang urusan gade bergade itu sama Ceidar. Aduh, ka wa we. Kalau uak urusan gade-gade itu uak mah tidak punya uang. Atuh wa, please wa. Wah, gimana ya? Tuh, atuh wa, please wa. Da wa teh bager nya eureul, kadu kayeungkeun ka wa teh. Aduh. Iya, tapi kalau urusan gade bergade itu sama Ceidar. Aduh, untung ka Ceidar ka wa we kawanya. Gak bisa. Kawanya. Gak bisa. Tuh wa. Tidak bisa, urusan gade itu bukan hak saya itu. Wah tuh wa. Tidak bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Cek. Wa. Adi uing wa. Hah? Wa, adi uing. Uing ngerti. Wa, lamun ka dieu tong bejakeun uing ka dieu nya wa, nya. Wa, tong bejakeun uing ka dieu nya wa nya. Iya. Uing ngerti nyumput nya wa nya. Iya. Uing ngerti nyumput nya wa nya. Masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah ninggal pun raka teu. Jadi begini, tadi itu ada datang kemari, tapi dia sembunyi, bilang jangan dibilangin sama adiknya, katanya dia sembunyi di sini. Oh, sembunyi di sini? Iya. Hei, siap. Aing mana dititah meuli rokok? Wah, dititah meuli rokok kakak dia. Disuruh beli rokok. Hah? Dia datang ke uang mau gade motor. Nya, cek aing ge sia mah teh robah-robah. Dititah meuli rokok kakang gadekeun motor. Kamari mah wa ku bedogong-bedogongna lanceuk. Mau nasi dipindahkeun ke Palembang. Walah. Kieu wa caritana teh wa. Da naon meuli rokok teh duitna teh eueuh wa. Teuing lag-lag di mana? Daripada dicarikan ku adi, balik ke pasea, mendingan motornya gadekeun ka Dia uang. gade motor datang sini. Teh motor teh cicilan keneh sia teh. Hah? Cicilan keneh rek ngagadekeun ka si Uwa. Aduh, Uwa punten, Uwa. Iya. Mane mah aya wae hirupna teh. Mendingan digadekeun sia. Pan urang teh dititah meuli rokok. Nya dimeuli rokok, duitna lag-lag. Tuh nya. Daripada ke pasea jeung maneh, mendingan motornya digadekeun ka si uang. Dia tuh datang kemari, katanya mau gade motor. Aing ge sia mah ka dieu. Bisa dibalik sia teh. Sia mana angger hirupna teh. Astagfirullahaladzim. Enggak kawang nyawa sia teh. Itu era ku tatangga isinya. Si Uwa era gimana?
Siap, awas ya kalau sana mau ngasih uang. Aing sia sok. Nggak saya balik. Mama nggak saya balik. Balik.